Hai guys, untuk daerah Kedaung dan sekitarnya, silahkan coba empek-empek dari Ibu Pera. Bisa delivery nyampe rumah. Dan jangan lupa like, comment, subscribe di channel ADB. Sore ayeuna bola naon nih? Teu nyawa aing teh nyeuleu ih sama. Sore be nyeuleu atuh. Ayo eta. Ih, seger. Mantep tuh, mantep. Mau. Yang di mana tah? Mau. Bunga. Eh, mau nih. Mau kagak? Bunga? Gila ih, jorok. Jorok eh. Kata heula aing ah. Bagus kan itu gila aing ih. Kata heula aing. Geus geura itulah. Jagaan tah kopi aing. Oke. Putih. Saha Ya. anu nek ngakan minum ih. Minum ge tahu. Gila, aing ge. Bang, kajaulina kecapean amat, Bang. Oh, capek ih kebeneran acayeun saya cok. Nu Wawan tah inum deui lah. Minum bo. Minum. Seger eta ge nyeuna. Oh, acai gitu. Duh tah. Wong ih. Kurang cocok gituan ih. Segar amat, coh. Seger ya. Kita bahas ya. Tadi teh oco. Wong tali, tali. Tah nih, tas ya, coh. Wong Dah lah, asli langsung. Ke mana sih ya? Dah lah, asli. Ini kita budak kabur. Ih, capek atas ada guru gua wawan yang minum seetik doang teh putih. Nyalapar di beuteung. Nyadu ceban deui. Ih, itu mah teh lain itu mah. Kumahan urang ieu. Teh teh kadi ge. Ai naon uang? Ieu teh be ulahnya. Teh teh. Itu uang geger urang leutik-leutik. Sopan urang ih. Aya naon uang? Nyaho, kunaon sih? Iya, buka duit 10.000. Terus naon? Belikan parab lele. Pan parab lele. Seblaknya aing dia. Tadi lumayan duitna 10.000. Ah, ulah seblak teu ngeunah seblak mah. Nempe-empe tadi dina tah. Yo, naik mung meulina. Aya upahna eueuh. Aya. Upahan duaan. Ah iya Aya meureun. Aya ieu beli tilu be heuh. Lejengan gitu. Aku Apa ulah. sorang-sorangan be heuh. Oh, sorang-sorangan yeuh. Inilah lumayan urang teh. Tungguan di dieu nya. Heeh. Sugan be lah. Sembeukeun beuteung. Bagusnya pemain di dia. Bagus. Nomor urang Eh, budak, ulah ka dieu, hang ngisi. Wah, ngarep ka ditu ya, Mi. Tenang. Loh. Tadi Mas jalan dulu. Satu. Terus sama teh. Teh, kamar teh. Dek Arab. Bagus jauh amat di dia, diuk gelat teh. Ah, ini beli apa? Udah mau liuk. Ayo tuh, ayo. Sugan main menang pempen ah. Ayo, ayo. Beli kemana be lah? Udah nyelo bola ih. Ayo. Wangi wong. Pugu tadi diudak. Greget urang eta ka jelema. Beunang teu? Henteu. Ih, bodoh bating. Ih, dari wong mah. Urang. Sewot urang ka wong mah. Ah, bangun di. Kita iya ngambilkeun cai. Bohong. Mana capeun karunya. Geus amat teh awewe. Geus maco awewe coh. Mana awewe ih? Oh, oke. Eta awewe coh. Iya geulisnya. Eh naon sih? Lain. Gitu mah wawan. Ayo coba sampeurkeun. Ayo tah. Geus coh. Bagi aing bagi. Aya naon ngagegeron. Cuma ngeganggu bae. Teh ini mau kemana? Iya, pesan pempek. Hah? Pempek. Rampelen, anu beli Len. Ih, kaceun ulah kudu duh. Eh, enggak Lah gitu anjing. Eh, ke cewek mah utamakan perempuan. Bating, bating. Ulah Kos, gitu. Duduk dulu, kasih duduk. Ih, Nah, duduk dulu, nah. Duduk dulu, duduk dulu. Mesti ulah tuh. Eh, geus, geus. Ya udah ya, ya udah ya. Loba tenang be, tangguhan geus, tangguhan. Ih, Geus teuing ieu ya duit atuh ya. Tenang buat Leni mah. Masih gede dompet. Tunggu dulu aja, tunggu aja dulu situ. Ulah teh nya. Oke. Wah, lumayan ya. Salah deketan tadi. Eh, sia uang. Didinya sia. Tangguhan sia. Kemana itu Leni beli empe gue kan kebal. Ah. Ocol tadi mah. Ah, sok wae. Ocol nu nginum. Nu nginum nu nginum ocol ku teu nginum. Eh naon? Aing sia dimakan ku aing. Naon? Aing embung sia. Embung Eh, ah. syaratna. Naon? Eh, syaratna bikin pempek. Usaha. Nu aing lah, Oh. 10 ribuan. Oh. Pempek. Tungguan be di dieu nya. Urang nanggon di dieu awas yang mun kebal. Oh. Mampus lu wong. Bekerja aing lu. Saya kita bawa nya nginum saeutik ge. Kuat kita meuli pempek. Iya, pempek. Beli. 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 Ah, ayo jelema mana ieu? Beli. Beli naon? Yo, beli pempek. Mana duit? Tilu be. Tilu. Oh. Tilu bungkus. Oh, nu mana dinya? Ah, oke. Oh. Tah, poing tawawan. Jailan poing tadi nitah-nitah aing. Semangat ngebuk aing. Ih. Teh, kita beres sing loba. Eh, tah. Rasakan sek siawan, sek kudu mata lada sia. Kalau beres cing minum sek ku aing. Ih. Kebal amat si uang ah. Elah kemana ah? Ya, pembahan. Cek lalak ini bang. Oh, Ya kita Allah. sekarang pemajikan. Astagfirullahaladzim. Mana lu? Aduh, aduh, tuh. Ih, lah. Teh, kumaha teh? Terus. Ih, lah antum. Ya, angkat ya. Eh, nuhun teh. Ah. Wah, nya. Eh, sia di kita kebal amat si wong. Wah. Sia. Eh, ini ya, ini. Ah, nuhun ya, Wang. Iya, Wang. Pempenan uang tadi. Kumaha nya? Nya eta pempeknya cabina loba di aing. Duh, mencret-mencret di ka aing aing kene lah. Aduh, aing mah nyaho nu uang buung aing nitah ka manehna. Untung beh lenina geulis. Eh, nuhun nya. Geus lah, bareng bae lah. Geus. Sia. Asas. Ya ada wong itu sopan sia. Kumaha harus didanap. Ieu bae. Ieu bae. Mantepnya. Mantap. Emang nih, duluan, kituan kunaon? Emang lada itu? Itu sih mah. Lada mantul kan. Emang pedes. Yong, sabar aja capek nasi wong. 15. Hah? 15. Buset 15 pantesan aing mencret di tadi iya aing. Kuat aing. Aduh aing. Aing mah haja cabe 15 ge aing mah. Naon emang lah. Nyaho aing mah bakal jeung sia aing mah. Aing. Eh, suwe sia wong, wong aduh aing. Sarua aing ge lada. Nyeri aing betul aing aduh aing teu kuat aing wong. Hah? Teu kuat aing. Bodas sawan sia. Eh, ngaja aing mah kita sia ge. Mana sia wong? Eh, sia. Tewak ku aing sia. Mana sama budak kalau udah. Siapa ieu kalau? Anu renang. Nyawa walu tuturkeun aing gara-gara cabe loba mah mabur aing. Eh, sia wong. Tewak ku aing sia wong. All in action. Udah bawa tuh. Ulang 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 ya, udah kemarin nanya. Action. Ah, kita bahas ya. Mantap. Oh, ulang deh, ulang deh, ulang. Di balik layar. Oh. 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 Serius bae atuh sama ih. Kedeung. In action. Aya naon uang? Yo, bukan duit. Kena. Ratu. Action. Apaan sih emang budak kalau udah. Ih. Iya, ini. Awas.